Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma aftah alaina futuhal arifin, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, Allahumma aftah alaina futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Biridhanillahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah wa bi karamati awliyaillah wa bi ma'unati ulamaillah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Kanggo sadaya wakipin wakipat, mutasadikin wa mutasadiqat, jalmi-jalmi nutos nitipkeun harta bandana di ieu masjid, di ieu pasantren, ngalangkungan wakaf. Mudah-mudahan upami nutos aya di alam barjah, barjah nu dicalikanana sing dijantenkeun taman surga ku Allah, betah dicalikan ku ahli wakaf sareng ahli jariah oge ieu tempat sing tambih-tambih manfaat, tambih barokah. Sangkan aranjeunna nu ngawakafkeun karaos kocoran nikmat tina kamanfaatan nu diwakafkeun ku aranjeunana. Kanggo wakipin wakipat nu masih kene jumeneng, nu masih kene aya di alam dunya nuju aktivitas, mudah-mudahan sing langkung-langkung ningkat amal ibadahna, ningkat kesolehanana, sing digampilkeun milik rezekina, digampilkeun usahana, solehkeun turunanana. Seueur nu ngawakafkeun tanagi ka ieu masjid, ngawakafkeun doa, ngawakafkeun kesang. Ya Allah, pamugi Gusti nampi naon rupi amal jariah ti sadaya jamaah nu mangrupikeun harta, tanaga, doa, saran, pikiran oge sagala rupina nu sae mungguh Gusti. Pamugi sadaya pengorbanan jamaah sing janten saksi jaga di yaumul kiamah bahwa aranjeunna ngiring berjuang di jalan Allah, ngiring memperjuangkan agama Allah. Mudah-mudahan sadaya anu ditanam, sadaya anu ditempatkeun, sadaya anu dititipkeun sing ngajadikeun saksi, engke sadayana bersaksi di payeunan Allah bahwa orang sadaya ikut ambil bagian dalam menegakkan syariat agama Allah, ikut ambil bagian dalam memperjuangkan tegaknya aturan Allah, ikut memperjuangkan dalam rangka mendakwahkan ajaran-ajaran Allah. Mudah-mudahan ya Allah paranyang yuswana jalmi anu saroleh paparin abdi-abdi sadaya taufik hidayah oge titip ieu jamaah Gusti. Mudah-mudahan ulah dipaparinan dolalah
tapi paparinan taufik sareng hidayah. Hapunten dosana tos kalangkung ti aranjeunna ya Allah. Bilih aya di antawis jamaah nu kantos ngadamel dosa, muga ku Gusti dihampura dosana. Ti ayeuna kapayun jantenkeun jamaah sadaya ahli-ahli ibadah. Oge titip Gusti ieu pasantren mudah-mudahan tambih berkah. Betaheun nu ngaosna jaranten kiai calon ulama penerus agama Allah. Mudah-mudahan duriah pemuka ieu pasantren ku Gusti dijantenkeun ahli ilmu, pikeun nuluykeun murabbi muallim muaddib di ieu pasantren. Nas'alukal ijabah wa ala kulli niyatin sholihah bi mu'jizati umil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah 202. La yanbaghi lisaliki ayu abbira an waridatihi fa inna dalika yukillu amalaha bi qalbihi wa yamna'u wujudas sidqi ma'a rabbih. Layan bagitu pantes lisaliki pikeun salik saha salik teh jalmi-jalmi anu nuju berjalan menuju Allah dengan jihad melawan hawa nafsu. Jamaah hikam teh sadana ge insyaallah salik ieu teh. Jalmi anu nuju berjalan menuju Allah walaupun jatuh bangun. Ayo hasalik. Bapak Ibu teh nuju salik. Nuju suluk jalmina salik, pekerjaannya suluk, berjalan menuju Allah dengan cara mujahadatun nafsi, melawan nafsu. Teu pantes pikeun seorang salik naon ayu abira yen ngobrolkeun ieu salik anwaridatihi tina paparin Allah mangrupikeun mi anwaridatihi tina paparin Allah mangrupikeun khawarik ma tegesna ayma tegesna perkara yumnijuhu anu geus maparinan nugraha maparin kaistimewaan hu ku itu ma sahallahu Gusti Allah lahu ka itu salik minal ulumiyatana minal ulumil wahbiyati nyatana tina pirang-pirang ilmu nu bangsa paparin wal asraril tauhidiyati jeung pirang-pirang rahasia tauhid. Palayan bagi atau tepantes lahu ka itu si salik naon ayu abiro yen ngabahasakeun salik anha tina itu ulumil wahbiyata tina itu waridatihi ikhtiaron karena pilih-pilih minhu tina itu ma bal balik tayuhpi kudu nyamarkeun itu salik hakana itu waridati wayasunu jeung ngariksa itu si salik hakana itu waridati walayutli'u jeung yen ulah nembongkeun itu si salik alaiha kana itu waridati ahadan kahiji oge illa saikhon kajaba kahiji guru mursyidan dari anu nuduhkeun lahu ka itu salik. Naon sababna pangna ulah sok ngobrolkeun karomah nu geus dibikeun ku Allah ka diri salik fa inna dalika mangka saenyana itu ayu abbira an waridati eta yaqilu yukilu nyaeutikeun itu dalik amalaha kana amalna itu
amalah kana migawena itu waridah fi qalbihi dina hatena itu salik ae palaya sulu tegesna mangkat teu hasil lahu ka itu salik naon kamalul intifai kesampurnaanana manfaat biha ku sabab waridah wa huwa bari ari salik eta tumkinuha ngangkeunana itu waridah fi qalbil qalbi dina hate wa ta'siruhu jeung napakanana itu salik biha dina itu waridah wa yamna'u wujudal sidqi ma'a rabbih wa yamna'u jeung ngahalangan huk itu tibar huka salik wujud sidqi kana aya wujud sidqi kana ayana sidik ma'arobihi sarta pangeran salik id karana layak lumwa kosong itu salik atakbirokan ngabahasakeun anha tina itu waridah an syahwatin nafsaniyati tina pangajak nu bangsa nafsu li anna nafsa kana saenyana nafsu eta tajidu manggihan itu nafsu inda ta'biri dina nalika ngabahasakeun an hatina waridah ladzatan kana kalenakan kalezatan wang sorohan jeung kana kabungahan wadalika jeung ari itu eta yakwi nguatan itu dalik sifatah kana sifatna itu nafsaniyah wa quwata sifatiha jeung wa quwatu sifatiha jeung wa quwata sifatiha jeung kana kakuatan sifatna itu nafsaniyah bima kusabab perkara yamna'u anu ngahalangan itu maha kana itu nafsu min wujudi sidqi tina ayana sidik ma'a rabbiha sarta pangerana itu nafsaniyah. Hadirin jamaah kajian hikam rahimakumullah, hikmah anu nomor ke-202 inti pembahasan nukahiji orang kudu berusaha menjadikan diri orang sebagai salik ulah hayeuh wae cicing diuk rek iraha orang lempang menuju Allah boro-boro nepi lempang nage encan kahiji eta ulah putus asa ku pedah teu nepi-nepi komo lamun can nyobaan lempang geus kaburu horea manten. Perjalanan menuju Allah lain ngagidig lempang ka gunung, lain ngagidig init ka Mekah. Perjalanan menuju Allah adalah perjalanan ruh, sanes perjalanan fisik, perjalanan batin, sanes perjalanan dohir. Lamun selama ieu urang ibadah kakara milari surga, kakara milarian ganjaran, kakara milarian naon kanikmatan duniawi, catet itu orang can kaasup jalma anu suluk, can kaasup lempang menuju Allah, kakarek lempang menuju kenikmatan-kenikmatan ku Allah dipasihkeun. Ulah betah dirinya kade cacandugi kana sabenerna encan kakarek di perjalanan dibebenjokeun ku nikmatna ganjaran, dibebenjokeun ku nikmatna keberkahan, dibebenjokeun ku nikmatna tambah-tambah kemanfaatan. Urang teh asa nepi we ka tujuan, eureun we di dinya, tuluy tempat dirinya, betah di dinya.
lamun jalmi ngalap cukup kumenangna pahala, ngalap cukup kumenangna barokah, ngalap cukup kumenangna kanikmatan di Allah, maka jaminu kitu saumurna moal ngalaman nepi ka Gusti Allah. Kaburu kabebenjokeun ku kacoan di perjalanan. Kantenan lamun jalmi hoream can ge ngalengkah geus menyapa diri, geus mengutuk diri. Nah, jalma model urang mah asana moal nepi-nepi ka Allahna ge. Itu orang pesimis. Can ge ngalengkah suku geus dikubur. Sing emut dina hadis kursi, innallaha ta'ala bidoni abdihi, sesungguhnya Allah Ta'ala itu ada pada prasangka hambanya. Ketika hamba berprasangka baik ke Allah, maka Allah akan memberikan kebaikan itu. Tapi ketika hamba berprasangka buruk ke Allah, maka keburukan pula yang akan Allah berikan kepada orang itu. Jangan sekali-kali berburuk sangka ke Gusti Allah hanya alasan kita belum mencoba. Komo lamun hoream, jadilah seorang salik dengan apa yang sudah kita lakukan dan sedang kita lakukan. Salatna jadikeun jalan menuju Allah, saumna jadikeun jalan menuju Allah. Kan aya proses dina ngalaksanakeun salat, dina ngalaksanakeun saum, ngalawan nafsu hoream, ngalawan nafsu tunduk, ngalawan nafsu tepurun, ngalawan ria, ngalawan hayang dieuleurkeun batur, ngalawan hayang dipuji batur. Itu sadayang merupakan lapangan jihad menuju Allah. Maka coba salat anjeun, jamaah anjeun, sedekah aranjeun, saum aranjeun, ibadah naon wae, coba dijadikan sebuah jalan untuk menuju Allah dengan cara membersihkan kolbu kita dari gordun min agrodi dunia. Rek salat lohor ye, rek berjamaah, coba lawan bisina hate aya perasaan ami cek batur daekan leungitkeun, lawan ya Allah Gusti sanes hayang dipuji batur, berangkat di aya digogoda di jalan ami dipuji batur, ya Allah sanes hayang dipuji ku batur abdi mayus. Lawan perasaan itu, buang dalam hati kita jauh-jauh. Membuang perasaan itu adalah jihad. Membuang ria, membuang ujub, membuang takabur, itu jihad. Dengan sholat kita berusaha melawan perasaan-perasaan itu sebuah cara, sebuah jalan menuju Allah. Ini mana hati ayat nyeleket hayang dipuji, diantep malah dipupuk. Sok aya sanes sakapeung mah sumeleket kana hate aya alap aya harapan dipuji ku tetangga, aya harapan dipuji ku batur, itu lawan ulah diantep bae, ulah kalah dipupuk, kalah ngahajakeun, teu muji ge ditanyakeun supaya muji. Pak Uday tas adan harapan hayang aya nyebut adana alus, itu tong dipupuk
lawan tak perasaan gitu teh lawan leungit-leungit kan mujahadah jihad ini kalah dipupuk begitu rapi adan hanu muji-muji nyamperkeun ka aki-aki kumaha aki adan saya tadi wih dai bagus ngarahayang kituna itu sifat ria dina diri itu akan lebih kuat itu akan lebih berkembang dengan melawan itu semua kita sedang jihad di jalan Allah insya Allah Bapak menuju melangkah salik menuju Allah kan selama iya orang tak acan dugi kadinya emutan teh sugante ari sifat ria teh lain lawaneun diantepeun sugante ari ujubnya lain lawaneun diantepeun mun diantep bakal berkembang di hati seumur hidup kita akan jadi orang ria jelema nu hayang dipuji dieuleurkeun ku makhluk naudzubillah min sing emut ulah hayang dipuji makhluk ulah hayang dipikaresep makhluk ulah hayang diarep-arep makhluk mah pang tinggi-tinggina paling-paling ngalem teu bogaeun surga teu bogaeun neraka ulah sok hirup aleman ulah sok hirup pupujian capek jadi jelema pupujian teh teu kapoho eueuh nu muji tuluy jamedud punung teu datang deui teu adan deui teu sholawat deui itu pertama sing bisa merubah posisi mun kamari urang ibadah teh kejaranana pahala ibadah teh kejaranana surga ibadah teh kejaranana barokah maka mulai ayeuna tina hikmah 202 coba jadikan diri Anda dalam pengabdian kepada Allah adalah perjalanan menuju Allah bukan perjalanan menuju surga bukan perjalanan menuju pahala tapi perjalanan menuju Allah perjalanan ruh menuju keridhaan Allah surga jeung pahala mah da eta mah hak urang ti Gusti Allah geus teu kudu diemutan sanaresna mah meusing teu didikte ge Gusti Allah da apalin ieu bagian ngaganjar modal sim kuring sok ngagawekeun tukang tembok da tukang tembok mah geus taranana nanyakeun upah kerja ajongjon we nemok sugan sakali we nanyakeun kadeang bilih hilap abi tos 2 dinten ieu tara da apaleun gawe cek tukang tembok abdi mah bagianana ge nemok sing alus abdi mah bagianna ge ngaci sing alus abdi mah bagianna ge masang keramik sing alus ngelot sing alus soal upah kerja dihitung ieu kun ngagawekeun ge teuing kalaka ieu mah ngitung-ngitung buru kan we asana tukang tembok itu mah payu dah pagawean jabrah jebrol ngelot tara lempeng nyekon enten nyiku ai pada melan ulah isuk nanagih buruk jeung buruk kade tos 2 dinten Pak Haji ya mohon 3 dinten ya ayeuna ya bilih hilap catet tak cek nununganna teh geus eureunkeun tukang gawe kitu mah naon pagawean teu diurus hayang nguruskeun buruh emangna ku aing teu dipikiran pasti ngambek tadi lain batur tukang tembok itu teh urang itu teh urang itu teh salat teu diperbaiki saum teu diperbaiki baca Quran teu diperbaiki niat teu diperbaiki gawe ngarep-ngarep ganjaran ti Allah salat sayuna ku pakaian wae ge can bisa dangdan teu bisa ngabedakeun mana jang salat mana jang ulin ek ulin eta rek salat kitu ciri jelema can apaleun tempat eta teh
rek menghadap ke Allah zat yang serba maha bajuna gitu kene rek ngarona gitu kene ulin ke pasar gitu ulin ke sawah gitu berarti can nyahoan posisi Allah sebenarnya eta jelema aya pagawean hayang teh ngarep-ngarep ganjaran jeung ganjaran pahala jeung pahala salat ge can make etika pakaian ge can make etika komo lamun nepi ka diudag nepi kana kasampurnaan ibadah kok bukti dina pakaian ge can nyampu sampurna ai pada melan ngarap-ngarap ganjaran teh mah tukang tembok mah nemok amuradul ai gede buruhan hayang gede ai suguh hayang alus misalna usaur Gusti aduh mana ibadah jiga kitu patut hayeuh we minta ganjaran ngan Gusti mah da lain dunungan memburuhkeun nemok kitu tah Gusti mah Maha Rahman Maha Rahim Maha Bager ah moal jigana kitu nage ngan urang na we sing boga kaera mohon boga dunungan bager lain berarti urang culangung boga dunungan sakitu nyaaheun lain berarti urang kudu culangung justru sing leuwih era sing leuwih ajri kudunungan nu nyaah ka urang sakitu urang nyeun salah ge dihampura we kudunungan teh urang nyeun deui kasalahan doh kamar ge dihampura ieu eta anak buah nu kitu anak buah culangung kena-kena ku Allah dihampura nyeun doraka deui we hei doraka dah dihampura ieu ku Allah bagur dah lain berarti kudu kitu cing lamun punten ieu seur ieu bos-bos anu di pasar bos-bos anu di sawah lamun boga anak buah kitu kira-kira resep teu urang teh dudungan geus bagur ieu sapoe teu gawe bari teu puguh katerangan teu buguh beja teu dicarekan gaji teu dipotong anak buahna teh kalaka lamun cek bahasa mah overacting dah cenah kamari ge teu dicarekan ieu kamari ge gaji teu dipotong ngalangar deui kira-kira eta dunungan aya bosanna moal ya pasti bosan naon nu karyawan kitu ganti dah di manusia teh aya kitu sanajan Allah moal mungkin bahasa manusia ku Allah ngan urang na sing gede rumasa ai boga dunungan nu Rahman Rahim boga dunungan anu Hilim boga dunungan nu sakitu bageurna boga Allah nu sakitu bageurna ulah culangung kena-kena cok ti ayeuna mulai hikmah ieu coba merubah cara berpikir kita rubah niat ibadah kita teu dipentage ganjaran mah ari ibadah orang pantes diganjar mah diganjar ieu ku Allah ge teu dipentage barokah ari ibadah orang pantes dibere berkah mah dibikeun ieu barokah mesin tengingetan ke Allah ke masalah pahala jeung surga kalau memang ibadah kita pantas diberi pahala dan diberi surga pasti ku Allah ke diberi tugas orang lain hayang ngingetan we pahala ke Allah lain hayang ngingetan we ganjaran ke Allah tugas kita adalah sempurnakan pengabdian sempurnakan ibadah itu tugas kita termasuk lempeng ke niat hati ulah saumur-umur neneangan baik kanikmatan dunia coba sing jadi jalma anu nepi ka tingkatan salik ibadahna keur lempang kolbuna menuju Gusti Allah cok lempang hati lawan ta nafsu teh lain hoream mungku geus puguh hoream mah nafsu nu sejen-sejen nu mawa kana ria nu mawa kana ujub mawa kana takabur mawa kana teu ikhlas nu mawa kana sagala lawan ulah gaduh emutan urang mah pimendieun jelema ge kieu ulah itu adalah perasaan putus asa mantena ngalarang wala tayasu min rahmatillah jangan pernah kalian berputus asa dari rahmat Allah
ulah memponis diri, ulah mengutuk diri yang diri teh teu pantes jeung moal bisa. Urang wajibna moal bisa, itu bahaya, sebab Allah ada pada prasangka hamba. Ketika kita sudah berprasangka buruk, maka Allah akan memberikan keburukan. Ya masa umur mana nepi ka Allah. Apakah jamin dugi kalau seueur nu kawitna doraka seueur? Bahkan simkuring sering ngabahas Sayyidina Umar Ibnul Khattab termasuk satu bukti perjalanan menuju Allahnya berawal dari lembaran hitam seorang pendosa. Perjalanan Umar bin Khattab menuju Allah ini perjalanan yang diawali dengan perjalanan kelam. Dia pernah mabuk, bahkan bukan hanya mabuk kata sebagian sejarah, sampai-sampai mandi pakai arak. Bakatku gelo-gelona sebelum masuk Islam, membunuh, berzina, geus puguh ai soal ribut pada Umar bin Khattab terkenal. Tapi begitu mendapatkan hidayah, terus berusaha merangkak naik dari lumpur-lumpur dosa, berjalan menuju Allah, sampai toh akhirnya seorang Umar bin Khattab diterima, bahkan diantawis para sahabat Nabi yang sampai memiliki keistimewaan. Salah satunya adalah Umar ibnul Khattab. Seueur kaistimewaanana diantawisna anjeunna tiasa mukasyafah, tiasa menilai, membaca sesuatu yang tersimpan dalam-dalam. Rahasia anu tersembunyi di balik itu adalah barang anu tersimpan, tapi bagi seorang anu dibuka hijabna ku Allah dalam arti inkishaf, itu bisa terbaca. Nalika Umar ibnul Khattab bade ka pasar nguping di hiji bumi nu caket pasar nuju terjadi dialog, bahkan sedikit cekcok antara anak gadis dengan seorang ibunya penjual susu unta. Cek ibuna, nyai tambahan ku cai amih rada loba. Cek budakna tekenging mah eta mah atuh khianat, urang teh cidra doraka. Cek Rasul ge ulah, ai mane atuh kiraha urang untung na dagang hayo mamawa Rasul. Har ai si mama cenah. Pokona abdi mah alim, ulah nepi ka mama ngakhianat. Bab ngakhianat lain ngarugikeun nu meuli, tapi ngarugikeun urang nu ngajual. Dina kapanggihna urang moal dipercaya deui saumur-umur, da teu kapanggihna ku Allah bakal dicabut kabarokahan. Terjadi begitu. Ku Umar dikupingkeun, duka jiga kumaha rupana eta budak awewe teh. Ngan ku nguping keteguhan imanna kitu, anjeunna mulih ka bumina, nepangan putra pemudana nu namina Abdullah urang lamar tuh budak awewe pendagang susu unta, urang kawin yang anjeun kudu jadi pamajikan anjeun. Abdullah bin Umar teh can apa rupana, can apa kumaha pokona petunjuk ti bapana, mangga bapak. Enjingna teras we dilamar. Kumaha bahasa Sayyidina Umar ngalamar eta istri? Bahasa anjeunna simkuring ka dieu sejak ngakitbah si Neng putra ibu penjual susu unta. Apakah serta merta eta budak istri dilamar ku anak petinggi, ku putra Amirul Mukminin langsung haripet? Teu. Siloka bahasana. Upami kersana Amirul Mukminin milarian calon mantu kanggo tuang putra anu geulis lepat alamat di dieu mah teu aya anu berwajah cantik.
upami kersana Amirul Mukminin milarian calon mantu kanggo tuang putra anu beunghar lepat alamat di dieu mah teu aya anu beunghar. Upami Amirul Mukminin milarian calon mantu kanggo putra anu solehah lepat alamat di dieu mah teu aya anu solehah. Tapi upami Amirul Mukminin milarian seorang calon mantu kanggo putra anu nuju berjalan berusaha hoyong mendapat keridhaan Allah, mangga insyaallah di dieu aya. Tai batur mah dilamar teh kitu. Ieu mah tos gaduh mobil sabaraha hiji? Nupi damalna di mana? Gajina sabaraha? Kana teureuyun wae. Pada apa yang mau dibawa. Umar bin Khattab begitu gembiranya mendengar jawaban seorang gadis masih belia tapi manahna tos dugi ka tingkatan itu. Berarti itu gadis manahna tos koloteun, manahna tos nuju suluk menuju Allah. Saur Umar, justru ieu nu ku kami dicari. Anjeun dilamar ku anak ku kami jeung anak kami supaya jadi melahirkan keturunan anu saroleh. Ditikahkeun Umar Abdullah bin Umar ka eta istri, maka lahirlah seorang pemimpin yang luar biasa terkenal dalam sejarah, Umar bin Abdul Aziz. Dari bapak yang soleh, dari ibu yang solehah, bapak nu bersih, ibu nu bersih, lahirlah seorang anak yang hebat yang bernama Umar bin Abdul Aziz, seorang khalifah yang pernah menggegerkan dunia dengan kejujurannya dan dengan kebijaksanaannya. Sampai-sampai nalika pupus Umar bin Abdul Aziz, langit mendadak angkeb ikut berbela sungkawa, mungkin karena kesolehan anjeunana. Tah matak ai zaman nu keur suluk mah nu salik, lain ngutamakeun dunia, ngutamakeun hate, ngutamakeun akhlak. Dai kawin teh lain jeung fisik sabenerna mah, lilana mah jeung akhlak. Lamun kawin karena kasep, da kasep mah beak sakedeung deui. Lamun kawin karena geulis, geulis beak. Tapi akhlak mah lamun rek goreng, goreng terus. Jadi lilana mah rumah tangga teh jeung akhlak kitu teh. Kade hati-hati ulah karena kasep jeung akhlakna goreng. Istri kersa ditikah ku seorang laki-laki karena tampan, kajut akhlakna muraduh. Urang omean mah di leutik saeutik cek urang omean, urang dileukeunnan, dinasehatan daripada bener kala kabea kasepna burung nama anger. Capek kala begung we. Demikiran akhlak salaki. Da kelempong teh ayeuna mula. Niatkeun hatena rek milih minantu. Bapak kitu sami mun rek milih minantu jang anak urang istri. Milarian piminantuan ulah asal geulis tapi akhlak. Geulis nu moal lila lah. Deban bojo bapake baheula matak daek pada geulis. Ayeuna geulis keneh henteu. Tuh geuning jujur. Inilah keneh jeung akhlak rumah tangga mah daripada jeung geulis. Dapat kosimi kapungkur mah kasep atuh. Matak teh yani kagegeloan. An kunaon ayeuna geuning awet, da akhlak Pak Kosim mah sae gitu. Keun bae mesin cekasarna potongan robah oge. Tapi akhlak mah tidak berubah. Insyaallah. Oh mang ade ge da kapungkur mah langsing gitu teh. Udah si teteh na kagegeloan. Jadi lila kene rumah tangga mah jeung akhlak daripada jeung fisik. Fisik mah berubah. Nu kasep jadi butut, nu geulis jadi butut. Tapi ari soleh mah, ari mulia mah, ari bager mah sugem mah sanajan butut-butut ge. Itulah. Lihat deui. Mudah-mudahan Bapak Ibu sing tiasa ngalempengkeun hate merubah cara ibadah kita. Semenjak dulu kita beribadah orientasina karena pahala-pahala, surga-surga, berkah-berkah. Coba ayeuna robah, jadilah seorang salik
yang sedang berjalan menuju Allah dalam perjalanan jihad melawan nafsu. Amin. Nu kadua, mun ku Allah dibere warid, dibere kaistimewaan, dibere karomah, cek ieu hikmah layan bagi lisaliki ayu abiro anwaridatihi. Teu pantes lamun seorang salik nalika dibere sesuatu ku Allah diobrol-obrol. Beda ku Allah dibere limpahan rezeki nu tak terduga, tuluy diobrolkeun. Ieu teh jiga nama ladang sodakoh nu isuk-isuk jiga nama. Pedah keur ngaji hikaman merek duit biasa 500 jadi 5.000. Asa kacolongan biasana gope ayeuna goceng, asa kacolongan. Nah ai di pasar teh ngadak-ngadak menang bati nu loba, jika nama itu ladang sodakoh tadi isuk-isuk. Dah eta layan bagi teu pantes. Seorang nu keur diajar salik kakarek dibere sakitu ge diobrol-obrol. Jeung teu pantes we urang ngobrolkeun naon papasihan ti Allah diakukeun ladang kehalusan diri. Kecuali diobrolkeunana ke seorang syekh mursyid anu bisa membimbing urang sangkan urang teu salah. Geuning aya hiji riwayat jalmi anu ngimpen penak jeung Rasulullah, ngimpen penak jeung Rasulullah. Karena ngimpen penak jeung Rasulullah mah sanes impenan biasa, itu nugrah anu luar biasa. Dina hadis nage lamun aya jalmi ngimpen penak jeung Rasulullah dijamin eta jalmi teh sahabat, jadi sahabat. Da Rasul moal dipasukeun ku jurig, moal dipasukeun ku setan, moal dipasukeun ku jin. Tapi si bapak ibu pernah ngimpen penak jeung Rasul itu asli Rasulullah, moal bisa dipasukeun ku ngaran jin. Beda jeung lamun bapak ibu ngimpi papanggih jeung bapak, ngimpi papanggih jeung emak, ngimpi papanggih jeung salaki. Lamun istri di mautan salakina ulah jongjon ulah bunga bawa eta salaki urang bisa jadi jurig nyiliwuri nyalupakeun salaki. Abi mah cenah ngimpen kasumpingan ku pun lanceuk nu tos maot tuluy cenah ngawajiban ka abi kade sia bisi jin eta teh. Masuk atoh-atoh mending hudang buru-buru ngahehenen. Hudang buru-buru korejat astagfirullahaladzim. Lain kala kacicing we ngahep-hep duluikeun sare. Da moal mungkin. Jadi ai ka salaki urang mah atau ka bojo urang pa jin bisa nyalupakeun. Tapi lamun ngimpen penak jeung Rasul dijamin leres eta teh Rasulullah. Sah jadi sahabat. Nganta eta impenan ulah sembarangan diobrol-obrol. Ulah kasaban jelema diobrol-obrol. Cekap pun rek diobrolkeun ka seorang syekh mursyid anu pandangan kolbuna, pandangan batina tos tajam, anu basiratul aina, pempandangan batina tos tajam. Jadi ngabing-bing urang mu kasaban jelema yo bisi hayang apa saha pernah ngimpi jeung Rasul tah ieu jelema aja ojo nunjuk-nunjuk kana diri ya penting tadi urang teh tas tahajud maca shalawat ngimpen penak jeung Rasul tong dipercaya lamun bener eta jelema soleh gak mungkin anugerah sebesar itu diobrolkeun ka setiap jelema. Seorang yang boga hate jiga kitu kene moal mungkin Rasul ge sumping ka jalma nu jiga kitu moal. Allah moal ngijinan Rasulna sumping ka jalmi nu hatena jiga kitu kene. Nah hate bubudakeun make didatangan teu pantes lain level. Layan bagi lisaliki ayu abiru anwaridati. Teu
teu pantes ka seorang salik jalma nu keur mujahadah melawan nafsu nyaritakeun naon nu dipaparinkeun ku Allah. Bisi bapak dibere kaistimewaan ahkeun be cekap bapak nu apa mohon misalnya bapak teh tos mulai ti ayeuna mulai hikmah 202 merubah pola pikir cara niat beribadah mun kamari masih kene kanikmatan duniawi nu dicari ayeuna mah lempeng ek milarian Allah ek suluk nafsu dilawan kabeh dalam setiap wirid, setiap sholat, dalam setiap amalan lempeng menuju Allah. Ku Allah tadi paparin kaistimewaan naon be nu khawariqul adat nu keluar tidak kebiasaan seperti di dieu mah disebatkeun teh minal ulumil wahbiyah dibere ilmu anu bangsa paparin tanpa orang belajar anu tambahan tetapi ada ilmu limpahan itu termasuk nawaridat ya Allah. Sok bapak-bapak kayak ibu-ibu dasar nama ilmu waridat itu ilmu nu datang ti Allah ilmu wahbiyah ilmu limpahan di bidang masing-masing ge diajar tatanen mau ukur 1 tahun 2 tahun tuluy urang teh jadi petani kan sambil berjalan tadi menemukan ide-ide baru sanes ti Allah eta teh wahbiyah ngaranna mimiti diajar melak bonteng 1 tahun 2 tahun ka dieu nama orang bisa melak sorangan terus aya temuan-temuan baru beki sempurna beki alus itu ilmu wahbiyah sarua sanes bab ngawuruk unggul tukang bengkel diajar ngabengkel nama ukur 5 tahun tapi begitu jadi tukang bengkel ngadak-ngadak loba ilmu anyar anu teu diajar nalika keur sakola di bengkel bisa nu kalau kita can cobaan bongkar mesin jadi bisa bongkar mesin itu ilmu wahbiyah ilmu limpahan ti Allah. Oh cenah handapeun singgasana eta sumber kekuatan Sulaiman padahal bisa menyumputkeun lain dipake disumputkeun sangkan teu diparake selama ratusan tahun tidak ada sihir sebab rampas sadaya begitu Nabi Sulaiman pupus dibongkar ku jin tah bisa yang apal ieu dumatak jadi Sulaiman jaya teh para but eta bangsa isim bangsa jimat bangsa kali itu para but nya nepi ka ayeuna araya keneh sesana tadi para dukun jadi anu ayeuna ngadukun karomah di tembong-tembong lain pengikut Nabi Musa tapi pengikut marut musik amalanana cenah ieu mah wiridna anu ketakwaan Kang takwa nu matak urang meunang kaanehan ti Allah mah ku takwa sok takwa nah takwa teh turut perintah Allah hindari apa yang Allah cegah Allah akan memberikan sesuatu mudah-mudahan Allah masihkan ka urang hidayah kahartos ieu teh hiji sing bisa jadi salik ibadah teh ulah hayyeuh we ngudag-ngudag dunya siap coba berjalan menuju Allah dengan mujahadatun nafsi lawan kokotor hati lawan bersihat lempengkan karena Allah. Yang kedua ketika Allah memberikan sesuatu keajaiban tong sok loba dicaritakeun sabab urang terterang eta teh anugerah hadang naon nu penting mah disyukuri insyaallah dengan syukur akan ditambah nikmat-nikmat anu sanesna. Mudah-mudahan Allah memberikan segalanya ke orang sadaya. Allahul kafi Rabbunal kafi qasamnal kafi wajananal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Buka kertasna teu katalar mah ditempel depan to di imah ulah sare tempelkeun likulil kafi kafanal kafi ni'mal kafi alhamdulillah. Terus Allahul kafi Rabbunal kafi
qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Apa tacan bapak-bapak mararepe kamari seratan teu kacana tuh so eta ge kedah katalar Pak Allahul kafi Allah anu nyukupkeun ka abdi sadaya Rabbunal kafi ari pangeran abdi sadaya eta anu nyukupkeun qasadnal kafi pamaksadan abdi sadaya kadat Allah anu nyukupkeun itu perjalanan sulit itu wajadnal kafi manggihan abdi sadaya muga mendakan abdi sadaya kadat Allah anu nyukupkeun likulil kafi dat Allah teh kana sanes kanten perkara anu nyukupkeun kafanal kafi cekap ka abdi sadaya dat Allah anu nyukupkeun teu kedah aya sasaha deui cekap Allah kanggo abdi sadaya wa ni'mal kafi jeung duh pohara alusna zat anu nyukupkeun walhamdulillah ari sadaya puji eta kagungan Allah. Ieu teh sebuah amalan Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa kantun manahna sing pas bahwa kita cukup dengan Allah saja insyaallah Allah akan memberikan apa yang dijanjikan. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Ya Allah abdi sareng sadaya jamaah dongkap ka payuneun salira sanaos lamokot ku kokotor dosa sanes abdi teu isin ya Allah abdi sadaya dongkap ka payuneun Gusti hoyong milari karidoan Gusti muga Gusti ridho ka abdi sadaya ya Allah selama il abdi sadaya di dunia ukur maksiat ka Gusti seueur nikmat nu ku abdi disumputkeun seueur nikmat nu ku abdi dikufuri seueur nikmat nu ku abdi dibohongkeun ya Allah abdi sareng sadaya jamaah dongkap ka dampal Gusti nyanggakeun sadaya kaawonan nyanggakeun sadaya kabodohan nyandakeun sadaya kalepatan pamugi Gusti kersa hapunten abdi sareng sadaya jamaah pamugi Gusti kersa nampi deus abdi sareng sadaya jamaah rumaos abdi ibadah tebih tina bahasa sampurna tebih ya Allah tapi abdi hoyong jeung nuju hoyong berusaha menyempurnakan ibadah pamugi Gusti kersa ngaping abdi sadaya sangkan abdi sadaya istiqomah di jalan Gusti ya Allah pasian abdi sadaya istiqomah ya Allah pasian abdi sadaya ikhlas ya Allah pasian abdi sadaya muraqabah ya Allah tampi deus abdi sadaya ya Allah tunjukkeun jalan ka abdi sadaya jalan menuju karidhoan Gusti
pasihan abdi kamampuhan ngalawan hawa nafsu pikeun tiasa bakti ka Gusti. Ya Allah, titip jamaah sadaya istiqomahkeun ibadahna, titip jamaah salametkeun di dunia yang di akhiratna, titip turunan jamaah solehkeun sadayana. Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah ambi pasihan supados tiasa istiqamah ya Allah ambi pasihan supados maut husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma la tada' lana danban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadaita wa la aiban illa satarta wa la maridan illa safaita. Allahumma qdi hajatina wa hajati jamaatina min hajati dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna minal muttaqin, Allahumma ij'alna minas salihin, Allahumma ij'alna minal muqarrabin, Allahumma ij'alna minal abrarin, Allahumma ij'alna minal ainin al faizin, Allahumma ij'alna wa dhurriyyatina ta'in ilahi wa rasulillah nafi'in dini wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.